Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahar, al-azizil ghafar, mukawwarul laili 'alan nahar, wa tabsyiratu li awlil qulubi wal absar. Wal i'tibari wassalatu wassalamu ala al-ahya'il muhtar wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kun aliman aw muta'allaman aw mustami'an aw muhiban wa la tahamisa fatahlak. Teu aya kecap anu langkung megah anu pantes diucapkeun ku hiji jalmi anu doifah salian dimanjatkeun puja kajat Allah anu maha kawasa, puji dirugikeun kajat Allah anu maha suci, oge syukur kajat Allah anu maha gopur. Nyatana Allah Aja wa Jalla anu ngagaduhan sifat kasampurnaan jeung bersih tina sifat kakirangan. Al-mutassifu bi kulli kamalin wal munazzatu an kullanak. Anu parantos maparinan nikmat ka makhlukna anu patut ku urang disukuran sanes dikupuran. Sakumaha Allah ngagaduhan dina Al-Qur'an, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Salawat ma'asalamna mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka buah manah Siti Aminah, penguasa Mekah pembuka syafaah. Nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha Imam Ibnu Malik nyarioskeun dina bait terakhirna, fa ahmadullah musallayan ala Muhammadin khairin nabi arsil. Oge henteu hilap ka pala kulawargina, ka para sahabatna, oge ka urang sadayana salaku umatna, mudah-mudahan kenging sapatul ujmati mantena. Syekhana al-mukarramah wal mukarramah, al-alimul al-alamah, sahibul fadilah wa sa'adah. Pimpinan sakaligus sesepuh ieu masjid anu kusim abdi dipilih hormat. Anu mudah-mudahan aya dina rahmat Gusti Allah anu Maha Suci. Barakallahu fi ilmihim, barakallahu fi rizqihim, barakallahu fi tuli hayatinihim. Amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah, kalayan izin Allah subhanahu wa ta'ala, dihaplah anu barokah ieu urang sadayana tiasa patepung lawung patepang wajah dina acara muhadarah. Hadirin rahimakumullah, dina kitab Fawaidul Makiyah Mushanif Said Alawi budda lil addi min arba'ati asya, al-ilmu, al-alamati, wal-ihlasi, wal-khawf. Diwajibkeun ka hiji abid anu hayang salamet dunya akhirat kudu ngabogaan opat perkara: hiji ilmu, dua amal, tilu ikhlas, opat khawf. Nyaeta sieun ku Gusti Allah. Coba ku urang tapakuran Allah nyiptakeun manusia benten jeung nyiptakeun binatang. Pami binatang mah teu gaduheun akal, sedengkeun ari jalmi mah gaduheun jiwa. Dipasihan akal anu mana eta akal teh kangge nampi pamahaman sareng ilmu ti Gusti Allah. Maka dina hiji katerangan dijelaskeun, al-insanu hayawan natiqu ay mudrikail. Manusia teh nyaeta hewan anu berpikir maksudna tiasa medakeun kana ilmu, margi ari ilmu eta diibaratkeun cahaya anu nyaangan ka urang sadayana, margi saur Rasul oge, al ilmu nur. Ari ilmu eta cahaya. Upami aya jalmi teu ngagaduhan ilmu, eta jalmi lir ibarat jalmi anu lolong. Tah ari jalmi buta mah sagala rupi oge pantes, najong baskom pantes, nubruk pantes, malah ragrag kana jurang oge pantes. Kitu oge jalmi anu bodoh eta oge pantes ngange. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bapak, Ibu, dan saudara sekalian, sudah hampir setahun wabah COVID-19 melanda dunia. Tahun 2020 hampir berakhir, tetapi pandemi belum juga reda. Di tengah situasi ini, mari kita sama-sama kembali belajar untuk sabar. Sabar itu sangat penting, terutama di masa-masa sekarang. Orang sudah banyak yang jenuh, akhirnya memilih liburan keluar kota. Bosan makan di rumah, akhirnya ke rumah makan. Lelah pakai masker, akhirnya masker dipakai di dagu. Bapak, Ibu, saudara sekalian, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 153 mengatakan, "Hai orang-orang yang beriman, jadikanlah salat dan sabar sebagai pelindungmu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala senantiasa bersama orang-orang yang sabar." Melalui ayat itu, Allah mengingatkan kita untuk sabar. Sabar dan menahan diri. Karena pelindung orang beriman adalah kesabaran. Liburan atau jalan-jalan bisa kita lakukan setelah pegebluk hilang. Kalau semua orang keluar rumah, main-main dan tidak pakai masker dengan benar, virusnya malah makin tambah senang. Toh tempat wisata dan rumah makan akan tetap buka meski didatangi bulan-bulan atau tahun depan. Kita harus sabar menunggu. Semoga vaksinnya segera ditemukan. Kunci dari semua ini adalah kesabaran. Demikian sedikit yang dapat saya sampaikan pada ceramah ini. Mohon maaf bila ada salah atau kata yang kurang berkenan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Yang pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Pengampun. Salawat beserta salam semoga selalu tercurah limpahkan kepada baginda alam, yakni Habibana wa Nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dan tak lupa kepada para sahabatnya, kepada para tabi'in tabi'atnya, hingga sampailah kepada kita selaku umatnya. Semoga kita mendapatkan syafaatnya di yaumul qiyamah. Dalam video kali ini, saya akan membawakan ceramah yang berjudul Islam Pengatur Bagi Pergaulan Laki-laki. Dalam surat Al-Isra ayat 32 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabu zina innahu kana fahisa wa sa'a sabila. Yang artinya, dan janganlah kamu mendekati zina, karena sesungguhnya zina itu adalah perbuatan yang keji dan suatu jalan yang buruk. Islam telah mengatur antara pergaulan lelaki dan wanita supaya tidak melakukan zina atau perbuatan-perbuatan yang mendekati zina. Ada dua pintu yang tidak boleh ditobros. Yang pertama ikhtilaf. Ikhtilaf yaitu hubungan antara lelaki dan wanita yang melampaui batas, yang tidak didasari dengan kebutuhan yang sesuai dengan syariat. Dari ikhtilaf itulah akan muncul lagi, akan berkembang lagi ke tahap yang selanjutnya, ke tahap yang lebih berbahaya. Yang kedua, khalwat.
Khalwat yaitu berdua-duaan dengan selain mahram. Penonton yang dirahmati Allah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, dan janganlah salah seorang dari kalian berdua-duaan dengan selain mahram, karena setan akan menjadi orang ketiga di antara mereka berdua. Hadis riwayat Ahmad. Memang khalwat di suatu tempat terasa nikmat karena tidak ada yang mencegah dan mengganggunya. Tapi ingat, pandai-pandainya tupai meloncat pasti akan jatuh juga. Dan kita tidak bisa bersembunyi dari Allah. Jika ingin ridha Allah, ikuti jejak Rasulullah, jadikan dia sebagai contoh, beriman dengan kokoh, berpikir tidak bodoh, bertindak tidak ceroboh, bertindak tidak senonoh, dalam pergaulan bebas tidak jatuh. Kalau ada yang ngajak khalwat ke sini ke sana, gak gitu loh. Jangan asal nikmat, tapi ingat rasa menyesal yang menyusul. Hati-hati dalam pergaulan, jika bebas nanti bablas. Hanya itu yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Akhirul kalam, umdur man qala wala tangdur man qala. Jangan melihat siapa yang menyampaikan, tapi lihatlah apa yang disampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi azmain. Amma ba'du. Tipain hairang sami-sami panjatkeun puji sareng syukur ka Allah anu Maha Ghafur. Salawat sareng salam semoga selamanya tercurah limpah kepada baginda alam, pendiri Islam, penegak kebenaran, pendobrak kebatilan, pengikis debu-debu kemusyrikan, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekakatun kepala keluargana, para sahabatna, tabiin tabiatna, muslimin muslimatna, oge termasuk orang sebagai umatna. Mudah-mudahan orang sadayana menginginkan syafaat takin yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan orang sadayana nu aya di dieu masih ditebikeun ku Allah tina sagala balahi, dijembarkeun milik rezeki, diparanjakeun yuswana, oge ulah waka dimaotkeun sehingga maot tanyak iman sareng Islam. Nyaeta maot nabi husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, oge satu acana sim abdi neraskeun kangakna aya cariosan. Sim abdi beulah dihapunten. Bahwa bilih aya carasan sim abdi saalit punten kulit kana ati, setengah matak tengenah kana manah, sumaraket kana kelet, ngabentur kana tuur, ngabenterang kana tarang. Oge hoyong dibebaskeun ti dohir sareng batin. Kumaha kitu-kituna bade ngahapunten. Alhamdulillah ti sim abdi mah teu kedah disuunkeun deui, bebas koredas leur ibarat caang bulan tanggal 14. Hadirin anu sami-sami dimulakeun ku Allah, sim abdi ngadeg di poin ieu teh sareng setiasa ngaji komo katalar imditi timu kuyakulu caah ku alpiyah. Sumawana katalar mah sim abdi mah teu tiasa ngan ieu mah geuning cumarios eta-eta yang diajar wanter samemeh populer, diajar nyarita samemeh dewasa. Serta ngiring miling wae kana sacih dilahirkeun junjungan urang sadayana nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Payustur pantas urang mieling atawa ngarayakeun pangeling-eling ieu tandaning urang syukuran kana nikmat anu dipaparikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makana adayakeun rajaban muludan teh ulah sok harasa dina sedekah teh. Boh dina harta bandana atawa tenagana. Margi saur Kanjeng Nabi as-sadaqatu tadfa'u ma'ita tasyur. Nu hartosna ari sedekah teh bakal nolak kana maut anu goreng. Margi saur Kanjeng Nabi as-sadaqatu tadfa'u ma'ita tasyur. Anu hartosna ari sedekah teh bakal nolak kana maut anu goreng. Kumaha masalah harta benda mah loba cek peribasana teh mah. Si jabrik aya di pipir, si jamrung aya di kolong. Bro di juru, bro di pantong, ngalayah di tengah imah, ngan henteu sedekahna. Tu berarti eta jalma teh seueun kana maot anu goreng. Lamun urang loba harta emas, misalnya mah 10 karat, jadi si made bade naros. Bade di bawah sabaraha karat eta emas. Lauk emas tina galeng dipacokan ku japati, gaduh emas teu langgeng teu cara boga pangarti. Ku kituna sok seueurkeun dina sedekah dina sasih Rajab ieu. Margi Kanjeng Nabi ngadawuh kieu, manakah samalu ming sedaqatin. Nu hartosna moal ngurangan harta banda tina sabab sedekah.
Hadirin kaum muslimin anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang eueuh kanu tadi nyaeta urang ngayakeun ieureungan pangaosan teh nyaeta dina raragami eling kana kelahiranana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ci abdi bade naros cinta teh ka Rasul. Lamun urang cinta ka Rasul kudu kieu, cinta ka Allah takuti, cinta ka Rasul turuti, cinta ka kabogoh pahugi. Margi cinta ka Rasulullah teh sapertikeun urang lalaki cinta ka hiji istri anu masalah namina teh Neng Siti. Punten si nami Siti cuma da ieu mah cuman contoh. Gidi ka wetan dicaroskeun Neng Siti, gidi ka kulon dicaroskeun Neng Siti, gidi ka kidul ka kaler dicaroskeun Neng Siti. Paribasana nangkarak asa luhureun nakuban asa handapeun nyegi rasa gigireun. Tah eta teh kubaka cinta-cintana kanu namina Neng Siti. Tah mika cita ka Kanjeng Nabi oge kudu saperti ka kitu. Tapi mun urang gidik ka kulon, gidik ka wetan, ka kidul ka kaler, mun urang cinta ka Kanjeng Nabi kudu maca sholawat. Sareng kudu nurut kana tingkah Rasul jeung seueurkeun maca sholawat. Margi saur Kanjeng Nabi mangsola ala alfamaratin lam yamut hatta yubasyirullahu bil jannah. Anu hartosna sasajalma anu maca sholawat 1000 balikan ka kaula moal bakal maot sehingga dibuangkeun eta jalma ku surga. Jadi moal ka dicabut nyawa si eta jalma kazaba dibungahkeun heula ditinggalikeun heula kana surga pitepatan eta jalma. Hayu sareng sim abdi urang maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi baligh. Mun nugi ka dieu cara sim abdi mudah-mudahan manfaat ka urang sadayana. Kirang sinareng langkungna daresna eta mah samata-mata efek ti Allah oge lepatna eta lemah samata-mata kaduan ti sim abdi. Bobot sapanon cang sapakan mugi ulah kirang hapunten. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Hadirin yang Allah muliakan. Pada kesempatan kali ini, saya akan membahas tentang ilmu singkat mengenai syukur. Syukur dalam penerapannya mempunyai banyak dimensi dan warna yang berbeda. Syukur dalam agama Islam mempunyai peranan yang penting dalam mengatur tindakan yang berangkat dari hati. Kalau kita mau melihat fenomena kekacauan yang terjadi pada akhir zaman ini, kita akan mendapati bahwa salah satu agar manusia dari kekacauan tadi adalah kurangnya rasa syukur yang benar, pasti akan melahirkan perilaku yang baik dan tepat. Allah berfirman tentang keharusan bersyukur dalam surat Al-Baqarah ayat 152 dan 172 yang artinya, maka ingatlah kepadaku, aku pun ingat kepadamu. Bersyukurlah kepadaku dan janganlah kamu ingkar. Dalam ayat satunya Allah berfirman yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, makanlah dari rezeki yang baik yang kami berikan kepada kamu, dan bersyukurlah kepada Allah jika kamu hanya menyembah kepadanya. Dua ayat di atas secara jelas memerintahkan kita untuk bersyukur atas apa saja yang Allah beri. Selain itu Rasulullah SAW bersabda, sungguh menakjubkan urusan seorang mukmin, semua urusannya adalah baik baginya. Hal ini tidak didapatkan kecuali pada diri seseorang. Apabila mendapatkan kesenangan dia bersyukur, maka yang dimiliki itu merupakan kebaikan baginya. Sebaliknya, apabila tertimpa kesusahan, dia pun bersabar, maka yang dimiliki itu merupakan kebaikan pula baginya. Hadis riwayat Muslim. Dalam ayat yang lain, surat An-Nisa dan Ibrahim, Allah juga berfirman yang artinya, Allah tidak akan menyiksamu jika kamu bersyukur dan beriman, dan Allah Maha mensyukuri, Maha mengetahui.
Pada surat Ibrahim bunyinya seperti ini. Dan ingatlah ketika Tuhanmu memaklumkan sesungguhnya jika kamu bersyukur, niscaya aku akan menambah nikmat kepadamu. Tetapi jika kamu mengingkari nikmatku, maka pasti azabku sangat berat. Dari dua dalil Al-Quran di atas, jelas bagi kita pelajaran yang dapat dipetik, yaitu untuk selalu bersyukur di setiap keadaan yang menimpa kita. Jangan sampai kita termasuk orang-orang yang mengingkari nikmat, sehingga mendapatkan azab dari Allah. Sekian dari saya, mohon maaf apabila ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jujur saya sedikit bingung akan melalui dari mana untuk membahas tentang jomblo. Sebab jomblo itu tidak terlepas dari permasalahan cinta yang begitu rumit. Pokoknya tidak kalah jika dibandingkan dengan cerita sinetron di layar televisi Indonesia bahkan Korea. Sebelum memasuki pembahasan, mari kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah yang telah melimpahkan segala karunia-Nya kepada kita semua sehingga kita dapat bertemu hari ini. Salawat serta salam semoga dapat tercurah limpahkan kepada baginda alam yakni Habibana wa Nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi berbicara tentang remaja pasti tidak jauh dari namanya cinta. Namun dari cinta jadian, putus, nyambung lagi, putus lagi seperti lagu yang berjudul Putus Nyambung. Ternyata tidak hanya pada makanan saja yang memiliki rantai makanan. Nah, dalam urusan juga ternyata seperti demikian. Seseorang yang tidak memiliki pacar akan memiliki sebutan khusus yaitu jomblo. Para jomblo atau mereka yang tidak percaya itu suka dibilang tidak laku. Wah, ternyata bahagia juga ya jika bahasanya sudah seperti itu. Sehingga muncul di telinga yang si pocong, hantu bohongan yang hits di Twitter. Yang berani mengatakan bahwa jomblo itu nasib, sedangkan single itu prinsip. Dalam agama Islam tidak yang namanya istilah pacaran, sebab pacaran merupakan budaya barat yang diadopsi oleh orang yang tidak bertanggung jawab. Sebab tanpa mengetahui ilmu dan asal usulnya. Lalu bagaimana nasib para jomblo? Maksudnya para single. Tentu saja mereka sangat beruntung karena insya Allah cinta mereka terjaga hanya untuk Allah. Tanpa ada pacar yang kadang seenak hati menuntut ini dan itu. Para single menuntut berbahagia sebab waktu mereka full 24 jam menjadi milik pribadi tanpa ada yang mengganggu minta ini dan itu. Tuh kan enak banget jadi jomblo, maksudnya single. Jadi seluruh teman-teman yang baik hatinya, rajin menabung di warung dan tidak sombong. Saya rasa cukup sekian pembahasan kali ini. Semoga bermanfaat. Kurang dan lebihnya saya pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.